Bismillahirrahmanirrahim. Wa illa jeng lamun mah henteu itu mata. Tabayana tah pertela naon butlanuha batalna itu wasiat. Afada parantos maedahkeun. Zalika kana itu wayajuzu saha asyaikhu atiyatun syekh atiyah. Ma'a syaikhil islami sarta syekh islam fil fathi dina kitab fathul jawad. Waqala sarang parantos ngadawu saha asyarkowi imam syarkowi. Wakadha kana lafad wakadha. Wakadha jeng nyakitu deui cara amat. Misahkeun. Cara misahkan amat jeng anakna bayina dabati ari misahkan diantara sasatoan wawaladiha jeng anakna itu dabah hatta yastagnia sehingga masih butuhan itu walad anha ti itu dabah illa bidzabhihi kajaba kalawan dipencitna itu walad kaning osok misahkan manuk leutik keneh nih titik wayah rumu sareng haram naon ayagusa yeni pu itu jalma bidomil goyeni kalawan domahna huruf gin yagusa. Kola parantos ngadawu saha Abdul Wahabi Syekh Abdul Wahab fil manhisaniyati dina kitab manhisaniyah atawa sok aya nu nyebut alminahusaniyah wa qadrawa sareng nyata parantos ngariwayatkeun saha muslimun imam muslim an Abi Hurairota katampi ti Abi Hurairah radhiyallahu anhu amin anna nabiyya saestuna kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam marro eta ngalangkung kangjeng Nabi fisuki kapasar ala sibroti to amin ningali kana tumpukan kadaharan fa'adkhola teras ngalelepkeun kangjeng Nabi yadahu kana pananganana Nabi piha dina itu sibro fanalat maka kena itu yaduhu balalan kana base faqala maka ngadawuh kangjeng Nabi ma hadza ma etanaon hadza ari ieu ya sahibat taami he jalma anu ngabogaan ieu kadaharan faqala maka ngajawab itu sahib ya rasulullahi kana lafad ya rasulullah ya rasulullah he rasulullah asobat parantos kena hu kana itu toam naon asama ucai hujan